Jurnalis harian media cetak online tur televisi di Kota Cimahi ngelakonan kegiatan bakti sosial bikin warga anu kapangaruhan ku pandemi COVID-19. Mengratus-ratus nasi bungkus terutama 10-10 paket sembako dibagikan di sajumlah hing jalan protokol Kota Cimahi ke warga anu kurang mampu. Jurnalis harian media cetak online jeung televisi anu mancen di Kota Cimahi, Poerbo pas sore ngelakonan kegiatan bakti sosial dina mahabuna pandemi COVID-19. Sejumlah wartawan anu rukun gawe jeung warga nu boga karep pikeun babagi, natahareun mangratus-ratus kadaharan siap saji jeung mangpuluh-puluh sembako di Sekretariat Pers Room DPRD Kota Cimahi. Kayaan warga anu seseuteun ekonomi balukar COVID-19 jadi salah seji marga lantaran wartawan harian Kota Cimahi ngumpulkeun waraga secara sukarela. Bentuk solidaritas dan dukungan buat warga terdampak COVID yang diinisiasi sama sebagian warga Cimahi berkolaborasi dengan teman-teman wartawan Cimahi dan KBB, kita sediakan paket sembako dan makanan untuk berbuka puasa nanti. Salah seorang warga Cipageran, Ucu Sumiati, secara sukarela aubdina ngarojong eta kagiatan aksi wartawan. Dirina cikibung mantuan mempolahkan kadaharan anurek dibagikan. Buat yang sodako, semoga ini menjadi ladang pahala di tengah wabah corona ya. Terus tanggapan untuk teman-teman wartawan juga yang ikut berbagi gimana tuh? Saya salut, bangga, terharu, pokoknya teman-teman wartawan di Cimahi khususnya. Eta aksi bakti sosial teh lianti dilakonan dina mangsa pandemi COVID-19. Saban tauna jurnalis Cimahi teu weleh ngamangpaatkeun waktu Ramadan pikeun babagi ka sasama anu ngabutuhkeun. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.